Hah? Bah karena udah kuliah dinya. Ingat harapan batur ayo batur yang ketahan itu. Ya kena nanti cicing di kebon. Tah ngotot plak sampo bisa tahan. Hah? Bisa aya maling sampo tah. Atau ditungguan kok dironaan atuh. Ah, sama kaluman we. Siapa tuh balik ke besok keburu hujan? Balik. Nah, balik atuh depan tuh lah kayaknya kalohor. Ya kayaknya kalohor. Sebetulnya nih si dia euy. Tah di tuh ye eta ge. Ayo teh baheula teh milu urang teh potong ieu teh. Eta teh. Milu udah kula tah nya. Oh, ketau. Si dia. Oh, nya sok wae, berarti sok wae. Geus ah udah dekul. Ketau. Sama kaluman ya? Heeh. Naon? Lain baheula mani betahun kieu kebon teh teh. Ah, lumayan ya mah. Oh, ayeuna mah euy. Kalapan kalapan mau katingang meureun tuh. Katingang naon, Bah? Keluar video jeung bareto kayak itu. Oh. Iya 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 aduh nya sampurna bah ini sakarorot meureun ala. Mejeuna tah sampurna kitu cerangku. Oh aduh geus mejeuna ala ini teh. Mejeuna. Meuleum nya engke nya. Ah entong. Nah, matak murus. Ah cek saha sok nyanyawanan. Eh, dokter teh atuh ieu mah. Apa na kasetanan? Non? Apa na kasetanan? Kasetanan kumaha? Oh, ilmuna gitu. Nah kesetanan kumaha ya teh ilmuna kumaha? Teu ilmu kasetanan, Din. Ngerti ah. Oh, tahu atuh tong di pikiran ah itu kan. Sok ngadeudeuet euy kikituan dah. Lain bah ieu teh. Sebenarnya mah abi mah tak nyamperkeun ka kebon teh nya. Heeh. Dia teh kan di imah teh lumayan namun, duh cing teh diteang bi teh ka imah teh. Tadi. Han? Tadi. Ieu. Heeh. Diteang bi teh ka imah teh. Oh, si abah teh ka mana? Ari pek teh cek eta teh cek tetangga teh cenah tuluy ka kebon sabah mah keur ngaronaan sampo pek teh nya geuning. Heeh nya eta. Ya pek atuh balik bah hujan. Balik. Heeh. Atuh tempo hujan karuan balik atuh. Oh heueuh nya. Heuh pan urang teh dicaritakeun nya. Heuh sok sok sok. Kieu bah urang teh boga lalakon euy. Naon euy? Alhamdulillah abi teh kieu menang milik. Heeh heeh. Menang milik urang teh alhamdulillah Gusti Allah. Jadi kieu bah abi teh ayeuna teh ek minta piduana ka abah teh. Abi boga milik lumayan bah lah alhamdulillah. Tah abi teh ayeuna mah kieu bah. Sok sok. Heeh. Ayeuna teh keur dipigawe ayeuna teh. Keur gelo. Hah? Gelo. Naon atuh? Ledek we kitu ah. Heeh. Lain keur nyaan ieu mah keur bukan nu digawe ayeuna teh limaan. Ngalencog. Lain, kuping heula atuh mata ge. Heeh, sok. Yeuh, keur eta urang teh ayeuna teh keur jujungkiran. Rencana abi teh bah kuping heula nya. Heeh. Bade di kupingkeun eta arek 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 arek. Jadi abi teh kieu ayeuna teh nuju ngabangun eta bah. Heeh. Nuju ngabangun non teh ngebenteng. Oh, ngabenteng ngebenteng ngebenteng. Ngabenteng Ciulan. Oh, oh, alus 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 alus. Hadenya. Hade eta mah tujuan alus eta mah. Dan atuh alus tujuan mah. Heeh. Tah ngabenteng. Ayeuna teh keur aya gawe keur ngakutan batu bieu teh. Heeh. Di Jadi, Panggulan. Dan di Panggulan. Lain di alung-alungkon gitu tuh. Heeh, alus alus alus. Ya udah atuh di Panggulan. Heeh, heeh. Tah. Ayeuna teh. Jadi rencana abi teh bah kieu. Rencana abi teh nya. Jadi supaya masyarakat lembur urang teh gitu banyak sukses we. Non sukses. Ujug-ujug kana sukses pan encan. Pan encan eta na ge. Ieu mah karek eta abi karek ngaran karek lain ngarencana atuh karek migawe. Can sukses. Ieu mah karek. Tah, ayeuna teh keur dibangun, keur ngarakutan batu bah. Eta teh nu digarawe teh. Jadi Ciwulan teh ku abi di bendung. Alus alus alus. Hadenya. Alus alus alus. Wah tuh mata ge. Doakeun nya ku abah. Tapi doana abi teh. Sing teu gelo. Astagfirullahaladzim, cik atuh boga kolot teh euy ngadoakeun teh kitu kitu wae. Sok sok. Ieu mah nyaan atuh geger kontrol ku abah. Sok arek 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 sok. Nyaan ieu mah bah. Lain kur sakadar carita nungku. Ya, jadi si walungan teh teh tak ku abi teh di ek di bendung. Arek balik ke tai. Gusti mah bung. Heula. Heeh, sok atuh sok. Hepeh nya kupingkeun heula, kupingkeun. Kayak abi beres cerita karena abah. Heeh. Ek di bendung eta teh bah, si walungan teh ku abi teh. Heeh, Ciulan. Oh, Cibulan. Bagus, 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 bagus. Cibulan teh, tak di benteng. Abi teh pokona mah bah ayeuna teh pesen besi teh, besi anu segera dekian geuning sabaraha ayeuna teh. Sadekieu. Sadekieu. Oh, anu kitu mah murah atuh eta mah. Sakur satruk abi teh nuju pesen nuju di nuju jalan meureun lah da nembe teh nelpon ka abi. Keur iteuk. Astagfirullahaladzim, lain keur eta keur ngebenteng. Ngebenteng. Heeh, keur ngebenteng, keur ngebenteng. Keur ngabenteng kan ieu teh. Judulna teh keur ngabenteng gitu. Ngabenteng Ciulan teh. Heeh, ngabenteng Ciulan. Sok, sok, sok. Nah, keur pesen bi teh. Meureun lah paling nepi meureun lohor ge. Heeh, heeh. Jadi di Bendung meureun tah sapanjang Ciwulan teh di Bendung, Bah. Sapanjang teh. Sapanjang teh di Bendung. Halus, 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 halus. Adanya. Bongan kieu bah atuh da euy. Kela ulah kan nya, bongan bingung kieu abi teh. Di ledek ku tetangga cik atuh cenah cep maneh teh ku pagawean teh ngan kitu we sare jeung sare cenah. Kumaha teh aya nu aki-aki cik sia teh cenah molor molor atuh barang gawe barang gawe matak ayeuna mah urang moal kagok bah. Heeh, nya alus. Walungan di Bandung ku urang mah. Jang naon nya tujuanna mah engke lah jang masyarakat urang we Halus, gitu, halus, bah. Halus, halus, halus. Di Bandung saya teh kan batur mah nyieun balong aing mah teu kagok ngabendung. Mending, mending gitu. Ciwulan di Bandung wah Kagok edan benernya. Astagfirullahaladzim, ieu mah hayang ngaledek we kitu. Ieu mah nyaan, ieu mah. Nyaan keur dipigawe. Sok, heeh. Tah, eta teh. Jadi rencanana engke geus beres ngabendung eta. Jadi Urang ek palit. Non? Ek malirkeun maneh. Astagfirullahaladzim. Lain kitu, Naon Bah. atuh? Kalah hujan bah euy. Oh, oh, lah iya. Bisa saung we. Nambah, nambah. Oh, urang ka saung duh kalah hujan teh. Oh, gede hujan. Gede hujan euy. Bisa saung. Aduh.